di manis sae semua. Nah ya ka anu nyarang sadaya ngaturkeun Carios dihiji pertapan anu kasebat pertapan jati sampurna atanapi disebat jati sarana patempatan anu dilingkung ku gunung hejo lemok dang daunan rajegna tatangkalan curcor cai nu harerang kembang-kembang warna-warni dipapaes melar pantes singgal leperna manuk gede manuk letik hawa gunungnya ceptis karasana kitu kaayaan di pertapa. Anu jadi sesepuh di pertapan gaya sanes kajabiti panita suana geni remagantian ingkang putra kekasihipun Bambang Sumantri ingkang sampun tungkul hamari kaludat nyimah narimang sabda ajrih ningali pamur ingkang rama. Watak wantos panita suana geni duduwong samanea mangnusa ingkang sampun tutas dening didikan rohani lan jasmani saciduh metu sakat sapnyata waruh sadurung winara ngandika. Mantri kadieu anak amak kaharep diukna cu lalanu pangsa tepi nodama putra Sumantri nampi kana pembage kalayan nyuwun katampi sema pangabakti ku kunyupan jenengan. Ditarima pujastuti hidup kukula. Aya pikir saya naon pangresa. Okio cuk. Memang anu direncana tea yen hidup dina isuk-isuk iya nyaita ngarencana dek ningalkin i patempatan sasat hidup dek ngabdikeun diri kanu asih ku jalan ngabdikeun diri ka nagri sebaraga kanu kawasa ku jalan ngamumule nagara
nyaeta nyumponan kana lahir kaulaning Gusti, batin kaulaning Maha Agung. Lahir kaulaning Gusti timimiti pupucuk pamingpin hanapna RK jeung RT eta anu wajib diturut. Batin kaulaning Maha Agung teu aya deui semaheun angin Gusti nu kagungan urang sadayana. Bumi langit sawarga katut neraka jeung pangeusina. Saacana init kula dek ngawawadianan heula ka anjeun, naon sabab heudak puguh hideup teh manusa katurug-turug budak ngora. Hay garan-garan budak ngora teh sensitif. Sok babari monis kana kasalahan batur tah ade. Numatak di dieu aya kecap sobar, kecap tawakal, pake. Hay ngaran-ngaran sobar teh lain ditajong kudu morongkol, digebug kudu murungkut, ditampiling kudu cicing. Ai sobar teh nyaeta kudu bisa mertahankeun kana sagala rupa pasualan anu sakilana eta pasualan teh bakal ngarugikeun ka balarea, ngarugikeun ka diri, nyilakakeun dunya jeung akhirat. Jadi sabar teh anu bisa mertahankeun kana sagala rupa pasualan. Anu eta mertahankeun teh sakirana bakal nyalametkeun ka anjeun ti dunya nepi ka akhirat. Oge omat di mana-mana engke maneh dipercaya ngadunungan. Ulah rek sakali-kali maneh daek cicing atawa daek leuleumpangan dina bangke. Dina harti maneh ulah neangan kasenangan di saluhureun penderitaan jelema anu lian. Tapi noda mah kaulanun cinekna ieu papatah teh mangka maneh salilana kudu tetep aya dina rahmat jeung pitulung Gusti. Sabab anu kumaneh sok dicaritakeun cenah geuning angin ka Gusti abdi nyuhunkeun pitulung. Ngan omat cing inget lamun bener-bener maneh ka Gusti minta pitulung, ya kana budu kudu dijalankeun nyaeta angin ka Gusti abdi ibadah. Sabab lamun maneh nyengcang tina ibadah, wa iya kana stain moal berlaku. Imalan pangresa cenah naon anu kudu dijalankeun, apan dimimitian ku kalimah basmalah, ku nyebat jenengan Allah nu kagungan sifat murah, sifat asih. Tak ulah lepas tidinya weh, lepas weh tidinya, wa iya kana stain moal berlaku. Cek basa Indonesia mah geuningan dengan nama Allah. Jadi sarengkak saparipola sakicep saangse ulah lepas tina dengan nama Allah. Contohna ayeuna anjeun sapertina bubujang. Ceuk eta dunungan teh heuh ditarima. Oge maneh nyaritakeun abdi teh nyangakeun getihna satetes amekanana sadami. Buukna salamar paribasana. Tah, jadi pagawean maneh teh omat ulah nyengcang tina eta kahayang dunungan. Ulah diselewengkeun kakara maneh di mana aya naon-naon galingging panas tirisnya dunungan maneh bakal mere pitulung. Meureun bakal mere duitna keur ka rumah sakit. Tapi lamun maneh nyengsang tina eta pengabdian kana kulit beungeut, lamun maneh nyaritakeun wa iya kana nasnain
Tapi noda mah kaulanun. Boh lahir, boh batin, teteh kudu dijalankeun. Nampir bunuh laksa ketika bingahan kaulanun pangeresa. Oh, kaharti murin sakitu ogenya. Tapi noda mah cinak namah omat anjin teh cing jadi jalma anu bisa jadi guna pikeun kapentingan nagara bangsa katut hirup beragama. Ari agama teh lamun maneh hirup beragama teh sarua jeung maneh sarengkak saparipola teh henteu leupas dina aturan. Aya pangenyeun. Ya. Tapi nu damel kaula nu cing jadi jelema anu nyaahan, cing jadi jelema anu deudeuhan, welasan, asihan. Tuh. Di mana-mana maneh jadi jelema DPDP handap asor sopan santun ramah tamah ka batur, maka pangeran anu baris ngamulyakeunana. Ngan sabalikna lamun maneh jadi jelema ujug ria takabur nyaci maki jeung sajabana nya pangeran anu baris ngahinakeunana. Tapi nu damel kaula nu pangresa nya larasa eta ayeuna rek ngadunungan teh ka saha. Tapi nu damel kaula nu ka Raja Maespati ka Arjuna Sastrabahu. Prabu Arjuna Sastrabahu. Tapi nu damel di ka mana-mana oge ai dibarengan ku kajujuran kulas asih mah kasep genah. Bruy bray ka itu ka dia oge. Coba lamun jadi jelema nyaci maki ujug ria takabur jeung sajabana anu kitu mah cu sereg dina liang panto logor dina liang jarum. Nah cenah aya dina liang panto bet sereg aya dina liang jarum bet logor ye ai dinu nemrak mah sok susulumputan ai kanu poek blus-blos kitu. Tapi nu damel kaula nuhun hape be ka mana-mana oge anu penting eta amalkeun sakur anu geus dibikeun ka hideup sakur anu geus nyayang dina otak hideup jalankeun manusia mah moal ngajamin lamun loba saur tanpa bukur lamun loba carita tanpa nyata moal ngajamin lamun carita wungkul tanpa bukur moal ngajamin tanpa kanyataan prak digawena. Kapan ceuk pamungkas kumaha lintang ti amal perbuatan anu bakal kabawa teh heuhlanan digiwi di dunya. Ai ukur ngocoblak sungut wungkul mah kudu macul atuh da moal hasilna, moal aya hasilna. Tapi kudu jeung prakna cekel doran gedukeun eta pacul kana taneuh. Ulangan ukur di papanggul wungkul tuh. Geus kaulanun. Bilih kabujeng nyaring atuh itu pun adi sok rasana. Moal dibawa teteh budak teh. Moal kaulanun marginya kitu bilih kumaha onam. Tadi saur Kang jeung Rama oge maklum kaula teh masih keneh ngora. Pun adi mada puguh rupana teu sarua jeung urang-urang. Sok rasana sasat bilih dihina engke di ditu. Leuhung keneh aya nu ngahina ka kaula masih keneh tiasa kiat nahan tapi upami ngahina ka pun adi. Putra teh eta we anu rada teu kiat teh ama. Nyeta meureun diolo sapeuting di bawa ulin teh nyeta meureun supaya tibra subuh-subuh. Tepi nu damal di pepeneh. Atuh bisi kaburu nyari. Upami naroskeun mangke pun adi. Wartos geuneh kitu dangke ge bakal wangsul deui. Geuneh atuh kumaha amal we eta mah. Rampung daun tutas pangandika ama katigas kantun pinara. Pek. Omat sakali deui cing jadi jelema nyaahan deudeuhanya. Cenah ceuk dina kataranganna gehe manusa mangka eling ka kami, ke di mana maneh eling ka kami, kami ge eling ka maneh.
ai prak-prakanana mah nyaahan gerape ka batur, engke di mana maneh nyaahan ka batur, batur oge bakal nyaahun ka maneh. Parmios kalanun. Bra. Ugan niraya lumunur mimitin niraya ngeranna. Ugan niraya lumunur mimitin niraya ngeranna dinira. Ingkang samiyako nur saking pangkonna. Bambang Sumantri kebat lumamba. Ipayunun ramana kalayan nampir restu tisepuna. Lumaku ngajug-jug nagara Maespati. Disarengan kurerenyagan ras kanu jadi rayi nanyata sokrasana anu diolo. Tipeting keneh nyata dibebenyokun. Ai parantos tibra subuh-subuhnya dikantunkeun ku Ieu Bambang Sumantri. Malum kanyaah anu nyayang dina dadana. Kitu kaayaanana Ieu Sumantri parantos mudun. Seur wahangan anu kasorang lumampah. Kacarios ieu panita suana geni. Anu dina waktos eta rastrasan neuteup putrana anu nuju lumampah ngajug-jug pusir dayih Maespati. Barang nuju ngajengjen ngahuleng ngaraga meneng ieu panita suana geni. Hawar-hawar soanten sok rasana. Si sok rasana geus nyaring paingan itu gigisik. Untung we Kang Mantri. Sok rasana ama kamana si Kang Mantri ama? Yap kanilanan. Duma. Kunyuk ama diterima sok rasana. Dukusya Kang Mantri kemana ama? Gelanan diukela diukela. Kang Mantri teganian di kau. Nah, nah naon ama? Oh nyaring te burang-burang teuing. Berkacai meureun. Ah, piraku ka jaman di pilarian kalaneuh teu aya biasana sok ka pancuran. Eulanan diuk-uk-uk. Lewat sagapalintang. Thank you.
jeung prapta. Marek wong Wiswana dinira ingkang sami prapta. Wis kena kikin kinasti sokrasana parantos aya di payuneun Ramana. Unira Kang Antika. Kakara nyarik. Yumuhun lajeng we putra teh. Mudun kalaneuh ka pancuran biasana masih akang sok kekecebekan dina pancuran. Haydong kap teu aya kayanya. Terus saya solokan biasa nama enjing-enjing sok cangekeng giginya dah ayak deh ama amana si akang mantri kio sebenarnya lanjut hidup teh heda muakil wai anjing cing sadar teh di dia. Kapan cek ama oge sok dicaritakeun saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung taun sok mineng ka Bandungan manusa sanajan ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karep teleureuh-reureuh angin kadar ti pangeran anu bakal karasa jeung karanapan ngan kudu dibarengan ku ikhtiar da eta ikhtiar mah manusa pirahku nya. Nah urang dahar teh kitu ngan ukur cukup dahar wungku kapan memeh hayang ari teh meureun kudu ngaraheula. Kapan meureun memeh ngake teh ngakal heula tah ayeuna lanceuk maneh teh sabenerna dek neangan gawe. Eujeung deui da puguh lanceuk maneh teh lalaki pasti nangke kahareup bakal boga pamajikan. Aing ngaran-ngaran boga pamajikan pan kudu diusahakeun. Tah nek niangan gawe na teh nya eta ka nagara Maespati nu matak tungguan nek kumaneh di dieu. Heuh, ukur mah ukur pan amat teh geus kolot eueuh batur kitu sok rasana. Ubah. Alah yeuh. Ya Kang Mantri kapusir dayeuh Maespati ama. Iya. Hayang melu iulah. Ula. Sabab naon yeuh dipusir dayeuh teh loba jelema bisi pada nu loba nu ngahina. Cawios nu ngahina mah da batur eta mah keun bae da putra mah moal nyeri hate dihinakeun bae da kahayangna mah ngan hoyong we atuh terang pusir dayeuh. I ulah. Keun we. Ah, rek disusul ulah. Munggah. Edek disusul ya si Akang Mantri ama ulah. Hayang melu ama ka si Akang Mantri. Ulah cing inget ama jeung saha di dieu. Ulah dituturkeun lanceuk maneh teh keur ngahaja keur neangan gawe teh geus boga gawe pasti balik deui ka dieu. Tumah. Hayang milu we tetep ama ka si Kakang Mantri. Ulah kasep ari ama dek jeung saha di dieu eueuh batur pakumaha? Nenek da ama mah parantos ageung. Eh, ieu mah budak. Hayang nyaho puseur dayeuh ama ulah di kota mah cenah bare bejana barudak sakola teh sok garaleut. Moal ama putra moal kabawakeun sanajan teu kabawakeun ieu atuh bisi kagale ku nu garaleut.
Wah, ama dek ngejauhan dek jangan si Akang mantri. Ulah. Ah, oyong milu ama. Nah, dah cina dipusir dayeh tu Mas Darjo ayah di itu jeng Mas Herman oge Kang Syarif. Tukang sepatu ti Maharani. Oh nyata ulah kai tu maneh bisa enu ngahina. Kimai enu ngahina masa anak we ulah ngahina ka batur. Bena ibu dah ulah. Ah ama. Muga ama ngahapunten. Ka putra-putra bade maksa nutulkeun si Kakang Mantri teu sanggup putra jauh. Teu hayang putra anggang. Nyeri kana ati lamun tebih. Ama para mios ulah sok rasana aya amuing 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 sok rasana balik deui jalu beuk sumantri eta si sok rasana nuturkeun sumantri boa-boa. Nun gusti ai dek di udang. Ieu tuh urang geus leklok. Muga-muga we pun anak dua-dua nana ditetepkeun ayeuna rahmat sareng pitulung gusti nu kagungan. Sok rasana sumantri cing salalamet maneh. Atungan ukur ngahuleng ngaraga menengolok mangkadu ieu panita suana geni ningali sok rasana anu ngabecir sasat bade nuturkeun raka na kapusir dayeuh maespati. Iya ieu. Tuna lampah eta kacarios ieu Bambang Sumantri anu lumampah di satengahing marga sopana. Marga jalan sopana alas pringgan dingat sana. Karasan kasranok sarang hiji denawa anu jangkung gede si Mardana. Cacing geus nagi tapi segera rasaan mabeda bakal aya milik poe ieu aing akan jelema sabab dina impian ge peuting ngimpi di udag-udag panitik bejana lamun di udag-udag panitik jeung tatakan cenah bakal gede milik. Sugan wae aya milik ieu. Aya milik. Ari sabab rentang-rentang jelema. Sugan eta milik.
wala. Ya, hadir di sila. Liwat kaula dendawa kelanan-kelanan satria kula dek nanya ka Andika. Mang barang udah mirungan tapi mendahona sampe sekarang kalah kuar urare Satria tidak patapan anu pinu kuat tinggal anu pinu kuat tinggal ye
Bambang Sumantri nu juraos lumaku kapegat ku hiji denawa. Kunirah kangen diga. Jenging sieunan di buta. Ulah kaget Sortia. Aya naon buta? Saha arana urang mana ari ente? Ngaran kaula Bambang Sumantri tedak pesantren Jati Sampurna. Nuhun entri. Mawa katepeng. Naon katepeng? Katepeng kartu manduduk. Mawa kumplis sagala pake. Hay anjeun saha? Antong mah kijing nanyakeun saha-sahana ka uing da moroposi uing mah kieu. Naon moroposi? Pagawean. Oh, proposi, profesi meureun. Uing teh sabenerna sasat megatan jelema sabab jelema anu abus ka wewengkon it leuweung. Nganung harti eta jelema teh pimilikeun ngaing bakal jadi eusi pujit. Hay kitu? Wayahna we, maneh teh bakal jadi eusi pujit uing entri. Ieu teh ngomong teh banyol denawa. Alain banyol. Wayahna tingali uing. Ayeuna sasat geus ngagunuk-gunukeun itu pangpung anu gararing. Ya tapi kan melemaneh dina waktu ayeuna mantri. Urang ngajar. Dengekeun uing dikirata dina waktu ieu. Najan mumpang dageus kadar, najan mungkir dageus takdir. Milih dilih bagja awak ayeuna erek dihangat wayahna maneh wayahna kungaing erek diturun. Lagu naon teteh? Biasa. Nya. Lagu naon? Lagu angkutan kota. Piraku rasiko keur dapur 1000 ukur 3 minggu. Sedengkeun kudu aya pais ele. Jeung pais duwegan. Nah make jeung pais duwegan. Paduli teuing da kahayang aing. Jadi aja terek ngakan kaula. Ora kapinu gawe. Kurang ngajar. Uluh. Mulak cangkeng bari molotot na kira-kira na ente wani kepada aing. Ya. Ora wani dening apa ku lanang koe lanang. Bener. Ora kapinu gawe. Tega lara. Tega. Pati sok. Kurang ajar. Hebat deuleuh eta jekuk teh peureupna nonyok kana iga pisan burung. Disangka pisan eta peureupna nepi ka nyelecep. Teu katakis si kasebelan teh. Bisa jadi ieu anu disebut sonok tunggal teh nu kieu ieu. Duh, kaduhung teu munur salengka aing bieu. Heueuh, maju Sumantri. Yeah.
belan teh dulu. Aing dek ngarontok calangap ay belesek teh engang abus kana biwir. Nah aya teh ku hanteu teuing. Ninggang di sia ya aing. Oh. Paingan ngimpi di udag-udag kabel. Si ka sebelah. Dipalangkeun ditotogkeun heula abeh rada hipu dagingna. Totogkeun heula kana cadas di belah dinya. Bambang Sumantri. Iya, dipun palang tumi palema jangira tangi. Pajar talelo mawangga. Pasakna utang pati dek para pati utang wirang dek pah wirang. Disangka ngajengjehe iriteun ngajengjen iriteun hebat gining maneh mantri sok besi ayah keneh aya muan moneh bie gerapang pengkeun deui kaula. Hebat bener euy. Kakara ieu mangih musuh tangguh. Heuh. Neungar sadas aing. Untunge aing teu neungar muning oge. Heuh, rawat ya. Sahian rumah parah. Iya ingin. Ia denawa badeng barang badeng ngarontok. Reka Sumantri munurken ngalengkahkan sampean katukan. Lajeng wae ia perut anu sakit itu jangkung gede di jamret. Ramo-ramona. Kalayan majukan dari sampean anu paling katuhu kapayun. Langsung panangan anu katuhu ngajamret buuk lebah punukna atuh ieu denawa ngadengak dina payuneun I Bambang Sumantri kalayan langsung dikepret. Nurut cahya sesekar ningwang. Cahya sesekar ningwang sakaya hilang bumi leungit tanpa lebih hilang tanpa karana idenawa jangelek jadi dewa nyaeta Batara Indra. Kaget wanai raka ningali sapisan
sami wonten. Kaget kumirakan ningali, kaget kagiri-giri. Wis kena dikin pinasti kersah yang widi, kersah yang widi. Pangersa geningan yete pangersa Mahadewa ngaturkeun semah kong arcana maya semah kaula ini dedampas sampean pangersa Eyang. Sumantri kaula nun kaula ditarima pujastuti Andika Sumantri. Kula Batara Indra sasat pikeun nguji heula pangarti Andika anu rek ngabdikeun diri ka Maha Asih ku jalan ngamumule nagri. Anyeun lumampah ti pertapan Sebaraga kanu kawasa, niat anjeun ku jalan ngamumule nagara. Ya eta tekad di kulun kumawula ka Raja Maespati anu ngaran Arjuna Sastrabahu. Tapi noda makaula nun. Ieu anu jadi pasualan. Sabab Arjuna Sastrabahu hakikina memang ipancen parjuata marasangat juata perlumanten bayur-baya pancen maha tunggal pikeun ngarengsekeun pacogregan di alam dunya. Anu perlu batur pikeun geusan pakumaha nya anjeun pibaturanna. Tapi kade Sumantri anjin ngabdikeun diri ka nagri Sebaraga ka nagara lain saeutik godaan cocoba jeung ujian rintangan jeung sajabana. Nuhun-nuhun lamun kuat lamun teu kuat goreng ngaran pasantren. Nganung harti anjin bakal ngalunturkeun wibawa komara anu jadi bapa salaku panita anu bijaksana. Tapi nama ya. Kaula nun taku kituna oma dina mangsa ngabdikeun diri ka nagri Sebaraga ka nagara mantuan Arjuna Sastrabahu anu sasat katitisan Wisnu anu bakal nangtukeun bener jeung adi di ieu jagat raya Pramudita. Dina bantuan kuana ogi kaula mikeun ieu kagegelan ti Hyang Otipati Jagata tapi kini pasrahkeun ka anjeun nyaeta hiji pusaka anu kasebut Sakra Baswara. Da ieu buktina ieu senjata Sakra Baswara nyaeta pikeun mantuan ka anjeun pikeun ngungkulan kabiadaban kadoliman kasarakahan jeung kamurkaan di ieu jagat raya Pramudita. Gera tarima ku anjeun. Aduh, tarima ieu kagegelan. Pikeun bekal anjeun lumampah sabab ieu Cakra Baswara teh hiji pusaka anu leuweuh kalayan bisa balik deui di mana geus ditembakna. Bunga Amarwata Suta. Bingah ka kiri-kiri kemangwe aya kusuma wajaya kusuma. Aduh kaula nun eya hampir bunuhun laksa ketika bingahan karena kadedeh kacinta kawalas kasih kakaula. Mudah-mudahan we kunampina ye pusaka kaula tiasa ngajalan kenana. Pek Sumantri bawa ker bekal anjeun lumampah di luhur bumi ieu.
anu ngabogaan tekad pikin ngungkulan kabiadaban karoliman kasrakahan kamurkan di sajaban. Ngeras kaulano sakitu kularek mulang kasawarga maniloka mukun pisan pangresa pek lajeng wai Batara Indra ngan sakolepat lumampah ka sawarga maniloka. Ngaturkeun Rebu Nuhun Laksa ketika bigaan agungna kana kersa sareng pangawasa Gusti nu kagungan. Teu sangka sasat kaula kenging anugrah dina dinten ieu. Oge ras kana jadi abdi sok rasana. Akang lain tega ninggalkeun jadi abdi ngan akang teh nya kitu da puguh cantang tu boga gawe jeung henteuna. Bisinyang sarak dipusir dayuh akang teh di mana geus ditarima mah digawe da pasti mulang deui. Dek ngajemput nu jadi adi. Sok rasana ileuleuyan ya akang rayu. Lampau tunang
semoga rasa ya sepeti intri pepetetan samyamurat samyanya jauh mua burung cunuk angang mua burung datang tebih mua burung kasung si ieu Bambang Sumantri parantos dumugi ka puseur dayeuh nagara Maespati bari culang cileungkayaan di puseur dayeuh maklum pagaliwotana kanaraan pagaliwotana jalma-jalma anu aya di puseur dayeuh ieu Maespati kitu kaayaanna naroskeun kaungah jalma mana ari karaton nagara memang da puguh tekad hade ti pasantren seueur jalma anu nuduhkeun atuh teu hese ieu Sumantri langsung ngajug-jug nyaketan karaton nagara itu kaya kacarios di patamanan ieu Astra Jingadawala nuju bebersih kaayaan patamanan ya. ketemu lagi. Heeh. Aing kitu teh mah gok deui nya euy urang. Panjang umur teh ka. Heeh. Bebarengan teh jeung karieu we can gigit-gigit aing. Bebarengan teh jeung garina. Geuning Asep Ana di dieu ayeuna mah. Aduh tos lami di dieu Asep Ana. Ngan turun harekat cenah bajana jadi tukang peking. Tarajak. Aduh, ampun, Asep Ana. Dengan daging naik kan. Ampun, aing duh. Heeh, kawana si Dawala ieu teh teu euy, teki jara radi. Lumayan kan kuluk. Heeh. Eta butuh sikina teki teh keur suweng. Alah. Sampun cing, euy. Ngadunungan dek di nagara Maespati di pangresa Gusti Prabu Arjuna Sastra. Sastra Bahu. Heeh. Ih nya kitu da dek teh. Dimimiti ulun kumaula baheula ka urang nagara Alengka. Heeh. Ka juragan Wisrawa.
Ayeuna pindah di dieu dek-dek di Maespati biasa nuturkeun asep anak. Ya tibatan keluar deui ti dieu mah deui ka kajen ngabeca we. Namun dikeluarkan dia mau ke juragan Arjuna Sasrabahu di kekajian ngebeca we mau kena seni deui. Heyo. Ya, nyenya hoyak kieu euy. Ah, dek teh dek kopi oge da dek abus wae. Tiada kecuali. Ah, cing euy liwung jeung maliwung teh. Nong. Mun urang. Dah jeung sulinge duaan geus. Mun urang ngapareng. Diajar mamaos dik teh. Mun pareng hirup di alam dunya. Jawa ujung-ujungan kalbu bebene apa mepes hati beberuh anu geus maneh mun pareng urang ngajodoh meureun urang babaan. Aduh, iya, aku macam ini paingan atau paingan tetapi disangka hati Gusti kagungan panyawat mula angkung ngakeun ieu lagu teh ka Bapak Haji Sidik nu aya di Jonol. Nya. Nya ngakeun Pak Haji Sidik ieu. Nya para parantos pajeng serang teh nu disapan. Aduh ampun, la ilaha illallah. Heeh, Aki Anang Lurah Cipadung. Lurah Aang. Sing goreng sobat dewek teh Lurah Wungkul. Anu goreng hutu mah Lurah Semar.
Ampun deing ai. Hah. Eling-eling mangka eling. Rumingkang di bumi alam cing naya gagra areling. Aing aing mamawa panayaga nu teu areling. Aing jadi kabawakeun teu eling. Ampun deui. Hah. Naon atuh deui heuh dibuktina deui ah. Lain lamun dewek hayang lagu. Lagu acaca geuning. Dina liwung teh anu mimitina. Anu mimitina kabe nu kitu. Engot tah ditulikeun kana lagu eta karangan Panano teh sugane dewek teu digugat. Sabab ieu teh ngaganggu hak cipta. Ayeuna mah aya undang-undang hak cipta deuleu. Tapi aya jeung sobat mah pirak nu nya Panano. Sok ah lagu ah. Nyangakeun ka Pak Haji Sidi. Ka Abah Minta nu aya di Cibulu. Ka Pamumung anu aya di Panyalu. Ka Mang Abas tukang kadu di nya deukeut Cipatat. Ka Pak Darjo jar kata jeung Pak Herman oge Pak Syarif. Uga cing panjang sapatuna gitu. Thank you.
Oh, teka eleh-eleh kenceng, sini urang kurus, sini dengunya. Itu, itu. Hayu urang ngalut kapos Yani. Ulah kapos Hansip wae. Ini nama urang pindah kapos Yanu. Pos Hansip mah paragi tipeuti. Duh. Naon sabab na kapos Yanu buru-buru budak geradi asmuni. Ah, imunisasi. Hah? Imunisasi. Di asmunisasi. Diim. Diim plus. Im. Inek kusumi. Ah, imuni. Im. Mun. Mun. Ni. Sa. Si. Semarakasi. Ah, tepat aku makan ini. Hah, di asmunisasi. Budak, geus umur 8 bulan. Mimiti huntu jadi. Mimiti jungjungan dek lelengkah jubleg. Ayo lelengkah halu. Buru-buru eta budak diimunisasi. Bener ae namanya euy. Nya eta bisi eta budak lumpuh. Imunisasi polio. Tuh. Atuh, tu budak keneh, eta budak teh kudu diimunisasi BCG. Nyata nyegah ayana TBC. Nyegah ayana hukhek. Hukhek da ieu. Nyegah ayana eta loba ucing. Seperti ucing. Nya. Hepatitis B. 17 Agustus teh. Heeh. Ini ampun ai. Ayana bulut. Ayo ampun Gusti nu agung. Rumah gua ai Kang. Rumah gua atuh ka mana teh? Eh ai teh kada nyakit teh atuh. Sangkan teu karasa ieu digawe. Teh. Gairah gairah ieu digawe. Urang digawe buru-buru geulegu atuh. Urang ti urang gedul. Geudeuh jeungeut. Ulah da sia bare murah da puguh urang teh naon ari kitu. Urang mah nyempona janji we kitu. Tuh. Ayolah ingat-ingat kena dongeng. Dongeng naon? Aya dongeng. Ai dongeng teh cina urang Amerika, urang Soviet, jeung urang Indonesia. Paujug-ujug. Paujug-ujug. Ceuk urang Amerika dewek cina bisa nancepkeun bandera di tengah-tengah bulan. Calengkung teh ceuk urang Soviet. Kuring nemakeun bedil jarak 100 kilometer bisa kena kena sasaran. Orang Indonesia naon cenah keur males. Ingat teh cenah orang Indonesia. Aye leh mung na kitu biasana orang Indonesia. Ngenek kurcek urang Indonesia kuring oge di Indonesia boga jelema anu ngajuru tina bujur. Allah. Teu elehnya euy. Sok cenah nyatakeun dor pada nganyatakeun. Urang Amerika ceb nancepkeun bandera cenah di tengah-tengah bulan. Sok ukur, diukur cenah. Hayu pek teh henteu pas. Allah. Henteu pas cenah ngan 1 kilometer jarakna. Nah, cenah geuning ieu 1 kilometer cenah anggangna ge. Atuh jamak we cenah cek urang Amerika teh.
bulan anu sakieu gede na cenah jamak ke 1 kilometer mah gitu. Isok mana cenah urang Soviet lain nemak teh cenah geuna. Jeur. Apa teh ngan jarakna teh 1 meter deui cenah kana sasaran teh. Alah. Nah cenah teu keuna geuning eta. Atuh jamak ke 1 meter mah cenah. Maneh mah pari 1 kilometer cenah kuring mah 1 meter. Wajar we cina 100 kilo teh atuh pada-pada mung elehnya pada-pada mung eleh aipek cik urang Indonesia teh kuring oge cina ada kenyataan aina anu ngajuru tina bujur pada nyaksian cina teh urang Amerika urang Soviet aip burusut teh biasa cina ngajuru rata lain tina bujur eta cina geningan sia salah wajar rek tina bujur we atuh jamake cina 1 cm mah aduh 1 cm Hei, ampun, Gusti. Pakat kumung eleh gila. Oh, pakat kumung eleh. Oh. Lain aya deui euy. Urang Amerika, anger kene Amerika na mah. Urang Prancis, Eno Prancis. Geuneh cenah caritana urang Soviet, urang culkeun heula, urang teu neunaan leum sieum. Ini mah genti ku urang Perancis, urang Amerika, urang Arab, jeung urang Indonesia. Tah eta mah numpak kereta api. Keur di jero kereta api, disuguhan ku pramugari teh. Song teh cenah ka urang Perancis disuguhan anggur. Pa cenah dileueut. Lain dipangpengkeun cenah anggur teh teh ka urang Perancis. Alungkeun kaluar kana heuy, kaluar, kaluar kereta api jeung piringna. Di negara saya oge cenah loba anggur mah ceuk urang Prancis. Paingan ya lumut. Teu aneh meureun nya da loba ditu mah anggur. Apa ceuk ka urang Arab disuguhan korma. Alungkeun ku urang Arab teh. Di negara aing ge cenah loba korma mah kitu. Ayeuna Amerika disuguhan hamburger. Disuguhan hamburger. Nya enak pan. Enak pan geus mah. Tapi cenah leueut. Alungkeun ku urang Amerika teh. Wah, di Amerika geus cenah liap hamburger mah. Mun Indonesia suguhan naon tah, Kang? Hayu urang Indonesia cenah bingung makaning aing mah sigala beuki. Kakeong-keong racun di dahar. Kabakicot-bakicot di hakan. Pangapunten, Mang. Loh, saos? Saha? Pangapunten. Nggih. Sorangan dinanis. Aya taroskeuneun. Sae, sae, sae. Hei, nyong, mau kiri. Lain tinggal aya budak ngora, hei, kasep kicu, saha jang, pangapunten aya taroskeun dupi karaton nagara Maespati teleres ieu. Simun, urang kampung juga na, simun ieu tanuk ieu karaton teh. Dugi ka agreng kieu. Biaya nage meureun 30 ringgit mah. Ieu. Sep 30 ringgit mah ngabangun ieu bangunan teh. 30 ringgit kira-kira kuajana sabaraha tajang? Lain 30 ringgit teh sabaraha? 40.500. Hebatnya ngabangun meuni sagede-gede kitu. Saha den teh? Kaula teh ngaran teh pun sumantri mang. Lah? Pun sumantri. Sumantri leres. Yeah. Di mana Den? Kaula teh di pesantren Jati Sampurna. Di pesantren Jati Sampurna. Tapi no kakasih teh sumantri. Sumantri mang. Dupi mang saha? Biasa we abdi mah ganek hindi dina jubah beureusi. Sungguh saha teh? Ai mang anu katelah mah Datuk Maringi. Tah ieu ngeunakeun nu panjang irung teh Siti Nurpai, aya Siti Nurbaya. Abdi kulan Siti Nurbaya. Siti Nurbaya ditinggal saha amsu 3 bulan setengah. Oek. Geus ganeh sia. Oh, mang teh. Abdi sih. Naon nu bete Datuk Maringi? Janes. Saha? Mike Giver. Ieu bintang RCTI teh ieu. Ieu aduh. Bade ka mana sih?
anu mawi kaula teh bade dedeheus ka Gusti Prabu Arjuna Sastra Bahu. Nuju repot ayeuna teh di karaton teh nuju gempungan sareng para narpati di antawisna bae Narpati Soda henteu jeung susuna Narpati Soda, Narpati Klinggapati, eta Chandra Maketu, Surya Maketu, eta Nuwala Kutu. Rupi-rupi teh. Sieur kagiatan. Kagiatan naon? Ai Raja Kuring teh Gusti Arjuna Sastra Bahu teh kagungan pacar. Uninga pacar. Anu sok dipelakeun teh anu sok meureumat ngabeureuman kuku. Itu. Ya, urang kampung mah. Ai cik Ngang panutan ka Bogoh. Ka Bogoh. Nya Gusti Prabu teh kagungan bebene. Nya eta urang nagara Magadha kakasihna teh Dewi Citrawati, ka ayeuna teh di nagara Magadha teh nuju kaserang raja-raja anu rek ngalamar. Ngan sadayana oge teu aya nu ditarima ku eta Citragada teh. Rakana putri Citrawati margi kahiji da parantos ieu hadean sareng Raja Kuring kaduana iraku we awewe kudu boga salaki geuna polas da kitu yeuh numawi bingung kumaha carana anu nyerang ka nagara Magadha nyaeta nagara kabogohna dunungan Kuring. Oh kitu, ih ulah lalawara. Kumaha kaula lamun sanggup ngabantu pikeun nyingkahkeun raja-raja di nagara naon mah teh? Nagara Magadha. Di Magadha kaula rek sanggup atuh. Heh, lalawara jeung. Oh. Jadi Gusti Prabu Arjuna Sastra Bahu teh nuju gempungan. Di gempungan di lebet ngeunaan anu disawalakeun mah ngeunaan pigarwaeunana di nagara Magadha nyaeta anu kakasih Dewi eta teh naon ih ula Citrawati ta eta Dewi Citrawati rayina Prabu Citragada sasat eta teh nuju dilamar ku raja-raja. Malahan kutu ditampi nak tapang lamar jadi ngeberontak anu raja-raja teh di nagara Magadha. Oh eta anu disawalakeun ku Gusti Prabu Arjuna Sastra Bahu. Sumuh. Nah da kaula ge sangem atuh pikeun nyingkahkeun raja-raja ti eta nagara Magadha. Ulawakana mungkin jasa lana. Sebab kieu yeu. Eta oge ku Gusti Prabu ge sanes teu kaemut. Da sangemeun Gusti Prabu ge namung. Ieu anu ditinggal teh akibatna mamalana mamalana teh pan ieu teh tangtos baka nyanyanah ka nagara sareng ka bangsa. Oh atuh eta mah wajar namina ge perang. Ieu maksud aden teh kumaha? Maksud aden teh kumaha ieu teh? Kaula teh seja ngabdikeun diri mang. Kaula dina waktos aina seja sebaraga ka nagara nyata ka Gusti Prabu Arjuna Sastra Bahu supados dijajape ku salira. Jeur petugas tu di ditu tangku abdi ajrih abdi mah. Si ieu mah lamun dibare amplop den. Ya dipasian amplop-amplop teu naon. Aya amplop mah teu butuh mang. Mung isina nu butuh jeung. Mangga den aya kedah dijajapkeun ku mangga. Mangga atuh Mang. Keun urang teu neundih kana leumsieun geusan sampeureun cag urang tuna di kanyuang siang geusan aleun paragi nyokot ningalkeun. Gancangna carita ieu Bambang Sumantri ditampi ngadamelna di nagara Maespati ku Arjuna Sastra Bahu kalayan aya persetujuan ti para narapati nanging
satu acana di istrenan ye Bambang Sumantri nyeta bade nyingkahkeun raja-raja nu aya di nagara Magadha. Sasat ancaman raja-raja anu aya di nagara Magadha nyaeta Putri Citrawati, rayina Prabu Citragada. Atuh ku kituna budak katawuran para narpati sadayana ngajug-jug ka nagara Magadha. Kairing kulat dia balat tamtama kalayan I Bambang Sumantri oge dipasian inventaris nyeta kuda oge alat-alat perang. Ngalut ngengke ngabaralut kemat-kemat nyatang pinang kulat dia balat tamtama semakta sikap perang tamsir gada beri tanah sepanah limpung anu di sesepuanku para narpati. Narpati soda narpati Surya Maketu Chandra Maketu Kalinggapati serang Sajabina. Lumampah atuh kaayaan Prabu Citragada bingah sakalangkung kusumpingna aleutan walak dia balatam tamati nagara Majapati. Tuna lampah eta kacarios ki raja-raja anu aya di paminggir nagara Magadha nyaeta Prabu Jonghir Paksa ti nagara Jonggerbang oge rayina Dewi Jongwati. Kekantun para raja sadaya Prabu Widarba miwah raja-raja nusanesna anu salami ieu sasat serayat anu katalang sarak wayana panyiksa ti waladya balantam tama canak raja-raja anu bade ngalamar. Sapamedalipun para raja sadaya weh para raja sadaya kulah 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 ya para jawara jawara kulah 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 ayo kumpul
kebenaran. Raja-raja samia pada benaran. Gendera kingkang samia jajar pinara, kingkang jajar pinara. Raja-raja sadaya, dina waktu eta sami merbayaksa, yan tawisna Prabu Jongirupaksa ti nagara Jonggerbang, Prabu Widarba udak setegah Bimakendra. Kunirakangan di para saderek sadaya, kaula ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan ku ayana urang sadayana sami ngahiji margi urang sami-sami sanasib pada ditolak panglamarku si Citra Gada. Lanjutna si Citrawati. Citrawati atuh nya kitu kaula geureup ka cudog-dog tinggal iga teh sasat katarik ka tajika pati-pati ka pentang asmara gamah ku eta Citrawati. Hari-hari datang ka direupi ka ditolak sapajrogan. Weh, ancurkeun teh Surmayar. Ancurkeun teh si bangsat. Si Citra Gada sasat pidahuaneun. Teu tulus. Ayeuna sasat urang ngabrontak, rakyatna urang teungeulan. Sabab urang beakeun bekal atuh harta kakayaanna urang keurit. Hayang nyaho tah kuhal ieu urang sadayana kulantaran sami sanasib mangga urang sasarengan bae urang ancurkeun ieu nagara dina asih timul ijin dina cinta timul ngewa wayana kieu kajadianna aku kituna mangga urang sami-sami nyiapkeun sajumlah walatiapan tamtama. Si kepedang tamsir gada beri cara sapana libu. Eta urang ancurkeun nagara Magada. Nanging yakin. Kaula teh ieu teh nampi wartos ti juru talungtik. Maha cenah. Maha cenah. Aya teh juru talungtik teh nguningakeun. Cenah ayeuna teh urang nagara Magada nyaeta si Citra Gada teh aya bantuan ti nagara Maespati. Walau dia balatam tamat ti Maespati nepi ka ngaleutkeun keingan panelet umat-umat nyatang pinang anu dipingpin ku para narpati-narpati. Ayeuna teh nyaeta geus ngahijikeun diri jeung urang nagara Magada. Nyaeta pikeun ngayakeun serangan ka urang sararea. Samarukna urang merek sieun meureun. Hayu numutkeun beja mah cenah eta Citrawati teh geus boga kabogoh nyaeta Arjuna Sastrabahu. Kuali. Jadi ieu bantuanna ti nagara Maespati teh ku ayana si Arjuna Sasrabahu sasat anu jadi bebene pamimpe sate beureuh anu geus jadi maneh ku eta Dewi Citrawati. Kituna ulah kapalang urang ancurkeun urang nagara Magada. Ancurkeun urang nagara Maespati ku urang sareueu. Nira tangga deman datang nira tangga deman ewa pagulingan rada genera kang samya prapta salah sawios patugas kuncin gusti padahal malum anu kasuhun ninggalin nuri pabeha punten anu terdak kaulanu. Ayo je. Ayo naon mane. Ayo naon. Nguningakeun itu pasukan ti nagara Magada parantos
rekep kayak gegep sacekele tumak panah gada sareng sajabina aya oge satria anu acung-acungan peureup diacung-acung dina kuda budak ngora oge para narpati. Wih, nu balik sumuhun kulan Gusti. Ayo siap keluar di balik. Raja-raja nepi karegreg uge pasukan ti pihak musuh dia. Tapi regreg we. Para narpati uge ieu budak ngora sumantri dia. Nepi ka toh-tohan teh hayang pangharupna. Teuing ting hayang kapuji. Nahnya itu jeung kamampuhanana. Ayeuna mah urang Bandungan we. Di Bandung geus loba macet ini mah. Lain belekuk. Urang Bandungan. Para narpati jeung anu kasebut Bambang Sumantri sabab manehna nepi ka ongeng-ongengan mikeun kasanggupan nyingkahkeun raja-raja. Oh tuning euy, tuh. Woi. Sana. Para raja. Sabab kaula anu bakal jadi cikal bugang pikeun melaan nagara Magadan. Oke, pikir mertahankan Dewi Citrawati. Sahaja. Saya. Kaulah ngaran Sumantri. Sumantri. Orang kapinu gawe. Urang mana jen? Pang makai jeng urang nanyakin urang-urang mana nak sebahayanya urang perang giri gimana perang toy gimana? Giri gimana perang sabda sering gunung. Toy ya gimana perang sabda sering segera. Nempada jiloka permana anak menak tunggal anak menak urang pernyakal sabuk bilang tatu anu tu ampar tiga. Aji mulai di tengah hari ya. Maju. Iya. Panuju sia. Didupak aing. Heeh. Kadieu sia geulo. Kadieu we sering wani mah. Heeh. Manehna de kudang euy. Marukana dewek ngureun tina handapeun tangka caun teu cicing. Heeh, urek rek cengkat ku dewek didupak. Oh, muni dadalik degan neng nong neng. Radenan Sumantri. Iya. Oh. Iya. Rasakeun. Iya. Oh, iya. Oh, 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 oh
Coba hudang. Waduh, Den. Aden Sumantri. Kula. Hebat, Aden. Di kumaha teteh? Di kepret ku kaula. Waduh, mode kepret abdi kitu cah. Bahasa ngepret pisin. Maka nih hari teteh si Kemen keur nolowa. Aya bejana peureup aing rusak bareto. Heuh, kubeling. Aduh, di kumaha teteh Den? Ulah nyebat Aden ka kaula, kaula mah urang kampung. Ah, nada basa mah teu meuli. Nah, aya abi ka Aden kudu nyebut sioh. Yang disebut obat nyamuk menunggu si lain. Ganeng ah. Ya, pula gitu. Ampun. Ampun, Sementri. Ampun. Urak kepinu gawe. Balik aja, tobat. Barang katingali raja ngabebengkang. Kalayan lompat di pakalangan. Lajeng ye raja-raja nyerobot. Mewah sedanten ulah dia balat tamtama. Serahkan akhirnya. Ayo serba. Atuh kayaan di medan danalaga ya para narpati. Narpati soda surya maketu chandra maketu kelinggapati. Pada-pada menang lawan seret sumeredan banting pinanti. Ragot keayaan anu perang anu dijojo kui raja-raja pihak musuhnya eta Bambang Sementri dugi kah dikepung wakul buaya mangap bohku raja-raja bohku wala dia balatam tamak denawa itu keayaan anak dugi kekayaan ngebulna di pang perangan cing jararit cing karot siak anu tararatu anu kakeunaan ku pakarang anu kakadek anu katinsak nu kasepak kuda nu kajejeg kuda sareng gajah lajeng ieu Bambang Sementri emut dateng purwadaksina purwa marawiwitan daksina wekasan emut kana ieu pusaka anu kasebat Cakra Baswara nyaeta pamasihanana Batara Indra di satengahing marga ayeuna digunakeun. Para raja hutang pati dek bare pati hutang wirang dek bayar wirang rasakan ieu pusaka Cakra Baswara. Anu disebut aneh tapi nyata teh. Lamun bisa dewek mijar meneng. Ngaon sih teu mijar meneng. Oh kaget. Lain mijar meneng, mejer meneng meneng sia mah. Naon tingali itu aya panah hirup.
Ya udah dilepaskan. Lain ieu mah. Jiga kincir. Berat ka itu, berat ka dieu, balik deui ka nu bogana, dilepaskan deui, berat, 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 berat. Tingali kolor kuring oge pegat. Oh, we di leumeun ulutut. Nah, siling cani sunatan ya teh. Muni manyun. Ah, gelo sia. Ya anu hebat ieu panah. Diantawisna bae raja-raja seueur anu cing jarurali tina gajah tina kuda. Kupangamukna ieu Cakra Baswara kagungan Bambang Sumantri. Katingali ku para narpati kasaktianana ieu Bambang Sumantri. Dina waktos anu sakedap palantos jadi sabiwir hiji. Bambang Sumantri ngacungkeun jempol sadayana muji ka ieu anu ngaran Bambang Sumantri terapas santren jati samping. Itu kayaan di pangperangan ieu Bambang Sumantri lirip banteng bayangan. Hingga sadayana wala debala tamtama oge raja-raja pada tararatu aya oge anu bubar katawuran kapur ti pakalangan. Tekiat nandangan kasaktianana atuh sareng sena budak katawuran para raja miwa wala debala tamtama oge aya nu kakantun bangke-bangkena pabalata. Ieu Bambang Sumantri dilingkung ku para narpati diantawisna narpati Sunda Surya Maketu Candra Maketu Klinggapati oge raja anu kasebat Citra Gada rakana Dewi Citrawati Raja Magadha. Dina waktos eta Sumantri sasat jadi pamujian. Hehe Sumantri daguan daguan daguan. Amarwata suta bina amarwata suta bina kagirin lokya tenera ke indang kandengal bina amarwata suta bina kagirin genera genera patra ngalaka kalaman hebat Anjin Sumantri ikino nama kaulanun. Hebat bener Sumantri. Hebat Anjin Sumantri. Wah, kaula Raja Magadha Citra Gada nganuhunkeun pisan kana jasa sampean Bambang Sumantri. Sawang suna da eta mah parantos jadi kawajiban. Hebat anjin lamun jadi patih nagara Maespati ti Sumantri. Kaula satuju lamun kitu carana. Cepot. Hah? Hebat ieu Sumantri teh. Siapa dulu dong bapaknya? Ya anda wala hebat. Siapa dulu dong ibunya? Aduh, disangka ting. Nuhun aden. Temu wajib hade lah, hade. Hare lah, hare. Hebat lah, hebat. Hebat lah, hebat. Kang tos aden bakal diistrenan jadi pati. Mung emut teh upami aden partos jadi pati, cing emut ka mang dina waktosna. Cing emut kana wiwitan, sabah mang teh garing. Pangnyeborkeun ku aden. Aduh, Den, kuninga mang geduh entok. Naon mang? Mun entok abi hideung. Sawios teh hideung dek bodas loge. Yeah.
panjang oi pangartina itu bola gusti dugi kaki itu. Waduh, hebat anjir semen. Eta teh panah naon anu bie teh tepi ka sasabaran gitu. Upami dipercanten ieu teh anu kasebat panah Cakrabaswara. Cakrabaswara. Tino rupina nu ti abdi teh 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 nya. Ari geus akuanan teu siling mah. Hanu kuring teh nu leungit teh panu kitu. Panu ku akap mun si diinjeum ning baheula. Dari senjata cakra bensin membelgung. Paneker. Ayo Somandri, yakin anjin jika nak bakal di istrenan anjin bakal jadi patih negara Maespati. Tapi nada mah pangersa mungkin ada sandiha pun tenle. Nah, panuhun dugikeun ka Gusti Arjuna Sastrabahu. Eh gitu? Dinarasan dia kaula patos-patos ngadunungan oge ka Raja Maespati nyata ka anu kasebat Gusti Arjuna Sasrabahu. Kayak gitu kaula teh koyong kana saluhureun kaula we pangartina. Teh maksudna mah maksud, maksudna kumaha teh Adin teh rupi maksudna maksud kaula teh kurang jeung teu leuwih yakin ieu jika anak Dewi Citrawati teh bakal jadi jodoh kaula pot. Ih. Gusti. Oke tenera. Amin banget. Oke tenera. Tak kiri-kiri lagi tenera, ya. Amin dah. Ingkang ngalaga. Sadayana para narpati ngahuleng ngaraga menengolok ngemang kadu kaget barang nampi kasauran I Bambang Somandri. Nah, begitu Somandri. Ya cetek oge monyong jelema mah. Sadetik oge bisa robah. Naon ieu teh kasang tukang maksud jeung tujuan Somantri nepi ka kieu. Anu penting bejakeun eh kumaneh dawala. Jadi cindakna mah kaula pati-pati ngadunungan oge hayang kana saluhureun kaula pangartina. Beda budak murabu. Abung cekolot baheula cenah anak muda zaman sekarang mah begini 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 begitu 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 sendiri deh. Kitu we saukeun ka Gusti Arjuna Sasrabahu. Lamun kitu carana kolot ini teh wae bot hayang tinggalkeun bot. Sae ah ditinggalkeun eh bisi ka babawa bisi panjadi titah ti urang. Uguh we dulu bahaya terlibat mah. Kumaha lamun katembuan butuh cariuh. Para narpati sadaya budak kataurat gancang na ieu carios anu aya di Maespati nyaeta Prabu Arjuna Sasrabahu. Nampi laporan tinarpati soda yang Somantri teh kitu kalakuanana. Kituna watek wantos Arjuna Sastrabahu duduwong samanea mangnusa titising wisni. Teu gampang kapangaruhkan ku laporan anu sarupi kitu bade nganyatakeun heula. Atuh lumampah ieu Arjuna Sasrabahu kana kareta ti Maespati ngajujug magada. Hayring para narpati oge wala debaletem. Lacarios ieu Bambang Somantri nuju lajag lejeg ditilas perangna dina waktu eta
guluyurna Arjuna Sastra Bahu kairingku waladya balad mayunan sengit kastori angin-anginan watak wantos Raja Pinekas disarangan kuibawa komara ieu Bambang Sumantri sasat ningali cahayana Arjuna Sastra Bahu nanging sareng dene kitu ieu Bambang Sumantri tetep teger dina dirina henteu robah pamandengan datan niratangan teman datan niratangan teman ewuh pagulingan rana denera kang samia prapta Rai Sumantri kawan pangersa dibujeng enggal na bae aula teu nampi laporan Tinarpati Soda yen netelakeun anjeun aya maksud jeung tujuan anu tangtu pinoda mah sakumaha anu parantos didugikeun ku Narpati Soda leres pisan eta teh kasangeman kaula oh kitu teu pino nya kumaha karep andika we dek kumaha karep anjeun ayeuna sadaya-daya kaula teh cinekna mah pati-pati ngadunungan oge kaula teh koyong kana saluhureun kaula pangartina maksudna mah bade nyobi panginten sih bade nyobi panginten ai bapak wani ih cicungik sia montong mah mawa dewek bae ai tita tadi ka mana wae atuh eh kapan karek jol aenya oh, bubuhan tumantara jauh bieu Pak Anggang. Ya. Kumaha maksudna teh deui teh? Tah yang nyoba we mun meureun. Kode abdi teh ka bapa ka pungkur kitu. Abdi heug milu ka bapa asa gelut heula pan abdi eleh-eleh geura teh. Abdi teh eleh ka bapa. Mingeus ya mingeus. Elehna teh aing di sinan kuku uke bare teh. Bener anjeun tegalara tegapati Sumantri Depino sajumlah para narpati kawan iya munur sakedeung kaula bakal nyaosan kahayangna ieu Bambang Sumantri sok singkil Sumantri Arjuna Sastra Bahu barang dirontok ku Bambang Sumantri sok sanajan henteu ngejat sanajan salengka tapi Bambang Sumantri ngeplos tengelanana teu aya hiji tengelan anu keuna nya an hebat yo ketinggali ku deui gusti yakin dunungan urang teh teu salah, teu salah da jelema mesti ngadunungan ka beurit. Eh, muni monis eh ka batur teh. Teu salah milih maksudna. Maksudna mah teu salah milih urang teh, heuh tuh. Hebat di teungulan teh sugan aya nu keuna hiji we, eueuh. Angrena ke parigo dunungan dewek mah. Aduh, mode dewek diserang ku tukang lotek kitu bari teh. Da ka nyempo deh handapun meja. Heuh. Aduh, nya tapi keur kaula rasakeun Gusti Arjuna Sastra Bahu ieu panas cakrabaswara. Lajeng wae Bambang Sumantri ngalepaskeun panah anu kasebat cakrabaswara. Ya. Nganukur sakilat ieu cakra ditewak ku panangan Arjuna Sastra Bahu. Mantri. Yeuh. Bisi dipriyogikeun keneh cakra canak deui.
kumaha ayeuna? Oh. Upami ditaros kumaha ayeuna da kaula teu acan aya nu karasa kana awak kaula naon elehna kaula? Oh kitu. Teu pido. Maksud mangga manawi aya ilmu anu langkung tieta. Lajeng wae ieu Arjuna Sastrabahu ngagibegkeun dirina teu aya hiji raja anu teu depak sadayana gila ningali nyurungkuina awak ti handap ngagedean ka luhur eta ngagunakeun aji tiwik. Sasaran kaula mah hiji Sumantri. Moyong. Moyong. Naon pegek? Depa. Depa. Aya kasieun. Duh, mun segede kitu dulu. Ih, amit-amit. Tukang peking gede moal leuwih geuleu. Oh, itu biwirna mun kanal kitu. Loba. Lajeng wae tiwi krama. Nyaeta ngarungkup Bambang Sumantri anu nuju ku Kuliwedan. Teu beda ti jalma newak laleur. Nyaeta ngan ukur dikeupeul ku panangan sabeulah ieu Bambang Sumantri. Sumantri. Aduh. Ampun Gusti Eungap. Enggak. Bisi aya emu nu kasungkur-sungkur pangabisan ucan katelang. Bisi aya kapanasaran keneh emu. Ampun Gusti, ampun Gusti. Sadaya-daya kaulah sejak taluk sejak sumujud kaulah nun pangresa. Bener. Epino. Tindanau. Sakilat ieu tiwi krama parantos ngawujud deui biasa nyaeta Arjuna Sastrabahu. Kumaha ayeuna Sumantri? Sadaya-daya getih satetes amekan sadami mangga nyangakeun kaula nun pangresa kalayan kaula bade ulun kumawula. Kasalira Gusti Arjuna Sastrabahu pangresa. Syukur bagja kumbayangan ditampi ku akang lahir jeung batin rayi Sumantri. Ngan parendenek itu saacana narima saacana anjeun diistrenan ku kaula bakal dijadikeun patih nagara. Tepino. Pikeun hukuman kalakuan anjeun anu mode bie ku kaula bakal ditarima jadi patih nagara Maespati tapi syarat anu mutlak anjeun kudu bisa minahkeun taman Sriwedari anu aya di puncak Gunung Untara. Pinahkeun ka alun-alun belah wetan kusir dayeuh Maespati. Henteu kitu teu nanaon teu pangih deui jeung kaula. Ijar meneng. Meneng Gusti Petengati. Bicara menang-menang Gusti patang hati nera. Hati nera yoa. Lir kalimpunan megapudara. Awurlan megapudara.
putih. Wala salin sumabda Sumantri ngahuleng ngarga menenglok mangkadu barang ngadang pamunutna iya Arjuna Sasrabahu. Aduh ampun teh sanggup syukur ente sabodo tapi dina jero waktu sapoe sapeuting ti ayeuna engke subuh kudu geus pindah eta patamanan Sriwedari ti puncak Gunung Untara sanggup nyarupina bari disangemane ku kaula los gera pinahkeun subuh engke isuk-isuk kudu geus nyampa nyuk sumangga permios kaula nun los ini oma keusikna sasiki sanajan aya kalakai nu murag tadina tina tatangkalan ulah nepi katinggalin eta patamanan Sriwedari anu aya di puncak Gunung Untara. Aduh Romios kaulanun los ini. Kerjakan siapa rekapi aing aing tadi uwu? Naon? Rekapi? Tah. Kira dua siki doi di teteangan. Kau ngasih dihukuman kau ing wajahna. Naon hukuman kuring? Pang minahkan Monas. Kamana? Kena hidung si lain. Aduh, ampun. Wah, kelakuan si Cepot. Tidak. Pindahkan karena jajawir katanya. Aduh, ampun. Dua. Tinggali itu semantri. Mungkupan banget teh era murinya. Kukalakuan pribadinya. Lain marukan namanya kalakuan kita henteu mati karena dirina cik dewek itu suka malinaan karena dirina dia. Atu iya Bambang Sumantri disarengan ku bingung anu temangih tungtung susah manah nutaya sudana sedangkan bujang kigaka nyaring tengimpi-ngimpi asan bujang hina ngalihkan kuning lagi tapat tamanan pelacan dimana ayana dimana ayana eta puncak Gunung Untara itu pak ayana beda ti jama anu nuju ka pidangdung dina emutanana pinuh ku sagala rupa pertarosan kunaon make nyangupan sedengkeun bari jeung can apal di mana aya teu beda ti jama anu sulang-seling I Bambang Sumantri lumampah mikir-mikir pasir lungkawing nete akar mincangkan atuh diantawisna bae barang nuju lumampah kitu kasranok kalayan rayina anu kakasih sok rasana anu parantos lami milarian rakana apruk-aprukan kakang mantri ayang melu dimana si akang ayang nyaho pusir dayu akang teganian dikau Kang Mantri ayang melu di mana Aisyah Kang Mantri uing kapanasan ka ibunan katirisan Kang Mantri ayang melu sokrasana sada si akang kang aduh Sampai
pindah ke kiri-kiri. Wajah merah kincang tahan ningali. Bingah marwah tasuta bingah ke kiri-kiri. Kemang Wijaya Kusuma, Wijaya Kusuma. Sana adik akang rayi nanaonan atu akang mangeningakeun rayi aduh teh teuing sok asana kampura akang teh rayi hampura pisan akang teh hampura lain tega ningalkeun anu jadi dulurengan akang teh nyakitu meureun ditepikeun ku Kangjeng Rama. Itu seure catur putra yite terus ngejati payunin Kangjeng Rama asa gaduh dosa ka Kangjeng Rama ngantungkeun da puguh yakitu teh sanggup jauh teh hayang anggang jeung salira ka Kang Sumantri karena betega ninggalkeun ayu hampura sok rasana akang hampura. Nyaan sakali de akang hampura ya sawang suna akang tapi ulah sakali-kali deui ngabebenyokeun tuluy dipangkaburkeun ayi teu hayang anggang jeung akang lahirna batina kitu akang eueuh di panyalindungan ayi lintang ti akang nya moal ayeuna mah gunaun gening akang jiga anu menaka susah kengeng damel tekan di mana atuh dina waktos eta lalampahan ieu Sumantri dikawit angkat dugi kawekasan tepang deui sareng rayina didongengkeun ditetek ka aya nu kaliwat ka ieu sok rasana. Pangalaman-pangalaman Bambang Sumantri teh anu kalangkung disaurkeun ka ieu sok rasana. Oh, kitu nya Kang. Dongengna teh bener pisan nyi anu mawi akang ulah nebihan ayi oge kitu geuning eta. Ai teu aya dulur mah dek paheuyeuk-heuyeuk leungeun pantai antai tangan jeung saha. Piraanan minahkeun gunung naon? Taman, Taman Sriwedari. Ah, nu kitu mah gampang naker. Sok rasana. Nah, kabina-bina teh ngomong teh make jeung gampang. Ari patamanan teh hiji tempat anu lega tur aya nang di puncak Gunung Untara. Akang teh bujeng hingganya ka patamananna, puncak Gunung Untara ge can apa bujeng hingga ka nyaring can ngimpi-ngimpi acan akang intenya. Ayi mah panggulinan cetek aya teh Kang. Kapan maneh teh tara jauh ti akang? Nya pangulinan ayi da ayi mah ulina ka itu bari cicing lumampah teu ngalengka kumaha ari mane sok rasana. Akang palay uninga Kang ya hayang geura hayu urang ka puncak Gunung Untara ayeuna sabara poe tidak ka itu. Ih ari akang lamun dijujug ku lengkah mamang bulan-bulan sok rasana. Ieu teh subuh engke kudu geus aya di alun-alun beulah wetan Maespati. Ayeuna ka itu mah bulan-bulan. Nya nu matak teh oge initna ge kudu bari cicing lumampah teu ngalengka. Teh kumaha nepina? Ulah ngabuborong Kang ka pangeran. Pangeran mabujeng hingga urang menta sakitu ngayakeun bumi langit sawarga naraka katut pangeusina pan teu make dekol-dekol acan.
cekap kukun payakuna ha? Nyaku macarana gerahayu mung janji janji naon heku ayi akan dibantun ke patamanan kalayan dibantuan ku ayi pikin ngalihkan eta patamanan tapi syarat ayi mung dijauhan deui ku akang janji akang yuk tina naon bener kang bener moa ngabebe nyokin deui moa cing percaya kakang hayu atukang gara perem kene socana awas janji inya akang moa ngajauhan deui ayi moa ngabebe nyokin deui ayi supaya akang jauh jeung ayi moa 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 masih percaya asa akang ge tulungan nyi sok peureumkeun soca kumaha maksudna nya peureumkeun teh tapi syaratna akang kudu bersihan mana abdas heula syariatna eta panangan kumaha kekemu pangamung rarai kitu ye nya abdas heula tak gini, kebenaran ayah cahaya ngerelek tapi lo kayo sareng sena iye sokrasana lan semantri abdas lajeng dua-dua nanak ngebersihkan mana lepas tinarareget benci ngewaha yang mungsang sien wani istuni ngerasa sumerah diri kanu kagungan bumi langit sawarga katut neraka sinan rat kumam rat madugi amalarase sinan rat kumam rat madugi amalarase ngawatek aji saringin gampang kedet netra anu tadina asal di alas peringgan dengan salah ieu dua insan kumurah asih pangeran rohmat sarang pitulung pangeran ieu doa na dua insan dijabah itu kaayaan aya di puncak gunung untara di patamanan anu sakitu endahna Kang ingali brai bukakeun eta soca sokrasana aduh Kang giri usilan paingan giri kartina gunung usi cacing paingannya tak tersangka serbuk semerang nyamuk ini deket-deket anak stalus sokrasana batok bulu usi madu maneh sokrasana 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 ya kan ayo anu kasebat puncak gunung untara teh anu sakinya cepti seger karasananya kang kembang-kembang warna-warni itu tangkal palem widara tu itu caringin leutik tah eta caringin nu rada gede ih meunang aturnya kang tingali nepi ka endah kieu matak betah urang sadayana teu sangka teh sok rasana oke kang ieu urang cing langkung nelan ka imanan jeung katakwaan teh ieu teh mangrupakeun rahmat sareng pitulung pangeran welas asih mantenna tersangka maneh sok rasana tersangka bener sok rasana ngan hiji deui ieu teh kabingung akang teh naha bakal bisa pindah ieu puncak gunung untara nyata patamanan
Ya mudah-mudahan we ari ujug mah moal. Urai ayeuna sasatrayi bade meredih kana asihna Gusti menta kana murahna nu kagungan. Alihkeunana ayeuna kedah parantos aya jam sabaraha di alun-alun Palih Wetan. Puseur dayeuh Maespati. Ih. Dina isuk-isuk teh kudu geus nyampak nepuguh bakal kasaksian ku sararea para narpati oge sang nalendra Gusti Arjuna Sasrabahu. Oh kitu nya. Kira-kira na sanggup akang mah kulem jig. Sare di mana itu kapan aya bangunan anu sakitu agrengna? Dah, saat acana diancikan ku Gusti Arjuna Sasrabahu pek akang hengenong heula didinya. Reuskeun heula da puguh pangitan akang teh sape ka itu ka dieu keneh ai ayeuna dik digawe. Benar teteh sok rasana. Pokona akang mah uninga ipatamanan parantos aya di Maespati we. Bisa kitu we syaratna ai mah Kang mung jauh jeung si akang. Teu hayang angang cing percaya we ka akang sok rasana. Nya nuhun we pamikitu mah. Jadi akang teh ayeuna ngagelehe we ka itu geura mangga. Oh kitu? Iya. Lajeng wae ieu sok rasana rep sidakep sina petungal materi babakanan satur dria satur araning opat dria araning angen-angen sir budi cita rasa itu ta aya anana. Socana panangan ditamprakeun duanana oge ngabersihkeun manahna tina naon rupi kareget istuning leres-leres disarengan ku kaikhlasan kariduan sumerah pasrah kana kagungan ingawitan bismillahirrahmanirrahim. Nyebat asma dat nu kagungan sifat murah sifat asih murahna di alam nyata asihna di alam gaib sang karna dewa parusa sang kara paramenta paramenti paramenta paramenti dara sangkala kalaruatan sangkala kalaman desa pangruatan rasa sang sarining kemang angan cik sarining gampang gampang sapolah-polah gampang saniat niate gampang sakarep-karepe bae tulak sari sapu denda imbang sapa munut inguran sapa nejak tindakan ye patamanan Sriwedari anu aya di puncak Gunung Untara dina mangsa subuh-subuh parantos ngalih ti ieu puncak Gunung Untara kapusir dayeuh Maespati Palih Ti Wetan
Kudi ijabah na ieu pamerdih sok rasana. Sanajan wujudna diu awak buta diri teraking resepsi. Sanajan wujudnya jiga diu awak jiga buta diri jiga terah resepsi. Tapi si horeng gening jelaranku bersih namana. Ijabah sarang parang pangeran diundang ku kasucian pribadi. Nyata pitulung Gusti nu kagungan barang parantos brai. Ie balebat ti palihwetan nana keun wengi kagentos ku siang hayam reang kongkorongo. Pagaliwotana jalma-jalma anu ti pasar boh anu ka pasar. Malum dipusir dayuh. Tina waktus eta dugi karecet tina mangsa enjing-enjing. Kayaan jalma-jalma anu dipusir dayuh sami kaget ningali aya patamana. Sadayana oge henteu aya anu curiga karajana nyeta Arjuna Sastra Bahu. Jadi yakin ieu mah ku kasaktianna raja. Itu pamadegan jalma-jalma. Bari padahal nyaeta ieu mah pamunutna Arjuna Sastra Bahu ka Somantri. Beja pabeja-beja tina sajengka jadi sadepa ieu beja parantos dumugi ka Karaton Nagara Maespati. Anu kalresan Dewi Citrawati ti nagara Magadha parantos diboyong di kanagara Imaspati ti nagara Magadha. Dina waktos eta ieu Arjuna Sastra Bahu kairing para narpati sadaya nyeta ngaleut ngeungkeuy ngabaneuleut bakal nganyatakeun ningali patamanan parantos aya di alun-alun Paliti Wetan. Kang, Kakang Mantri. Kang gera lugay ieu teh enjing-enjing patamanan teh atos ngalih barang Somantri lugay tina kulemna. Eces jentre ieu patamanan teh parantos aya di puseur dayeuh Maespati. Pengga Amarwata Suta. Marwata Suta bingah kakiri-kiri kemang Wijaya Kusuma. Wijaya Kusuma. Aduh, sokrasana, sokrasana yakin anjin ilmu nepi kakitu. Yakin gening maneh teh sakti. Ih, Akang tong sok itu musyrik teteh. Tong sok muji. Sanes sakti kan. Kaula mah daya sareng upaya usik malik teu daya na teu upaya na angin Gusti nu kagungan. Kaula mah teu ngagaduh-gaduh Kang. Ieu teh ilmu naon disebut tapi saminahkeun gunung anu serupa kieu. Ih, eta mah sarining gampang we Akang. Disangka sok rasana asal Akang we ulah nebihan deui ayi moal disamet ayeuna mah Akang teh geuning sangsara jauh ti dulur teh karasa kitu tah. Lumawi teu aya batur pakumaha ka panjing dulur we nya boh Akang boh ayi nya bener sok rasana. Barang nuju guneman satur irai sareng raka sorak ambal-ambalan
aletan Arjuna Sastra Bahu kairing ku Putri Salaka Domas. Ya Arjuna Sastra Bahu digening ku Citrawati kairing ku para Narpati sadayana. Maksad ngajug-jug kaya patamana. Waduh, patamanan betul. Ayah patamanan. Hingga. Tinggal itu Gusti Prabu maksud ningali batur hingga. Aduh, sekerasana. Aduh, Anuman Raja Akang teh tu bening celak-celak cahaya anyi tak eta. Dunungan Akang teh anu kakasi Arjuna Sastra Bahu. Oh etanya Kang, pamurna gebenten ai Raja Linuhung makang, mun tepangkeun ai ka Arjuna Sastra Bahu hoyong ngenakeun. Hoyong ngenalin Akang. Ai itu naon gening istri wungkul? Oh eta teh anu disebut Salaka Domas teh ai. Ih, Kang. Hampura ai. Naon Kang? Hampura pisan Akang ti. Wayahna ayi nyumput heula dina bumi. Saheulaanan omat ulah katinggalieun usaha. Sabab naon? Dayi teh atuh beda wujud teh jeung nu lian. Lain kuna naon sok ingis ayi dihina, Akang moal kuat lamun ayi dihina batur. Nyumput heula sakedeung sapanjang Akang ayeuna pangih jeung Raja Akang. Gininya. Gininya Akang malancalin ciluncat mulang udar tina tali gadang. Kapan jadi si Akang mau adek ngajauh ka dayi janji? Lain, ieu mah lain ngajauh kan ieu mah nyumput heula sakedeung nyumput. Mua bisa sih di bebe nyokin deh dere ayi ditinggalkan deh. Komo ayina buki sang isara lamun ayi ditinggalkan di dia dipusir dayuh dek nanyakan kasah ada puguh berenjil masyar yunun ningali ayi. Alim Akang-akang menuhune ulah ngusir ayi ken baik bejakene atawa talian kutamang. Ayi dek ngoronang bejakeun kitu ieu mah kirik kitu anak ajreg. Sok rasa da kampura sakedeung we sakedeung nyingka bilih isin mah Akang Kang bejakeun nu gelo kitu. Bejakeun anjing dosa. Iya. Atawa anjing bulldog bejakeun hampura nyumpur sakedeung. Moal itu tinggali geus ka dieu geus deukeut sakedeung sakedeung imah. Ah, Akang masih ninggalkan ayi oge huk di pepene di pangdongengkeun. Akang mau ngajauhan ayi huk di pepene tulu gining subuh-subuh ditinggalkan ku Akang. Ah, sieun ayi masih dibohongan deui, sieun dibokong. Lain ieu mah sok kasana sakeudeung, ieu mah sakeudeung. Moal ayi moal daek sieun dibokong deui, sieun dibohongan deui. Lain sakedeung moal moal dibohongan ah moal Kang kurang ajar syah ya gini Akang bet molotot ka ayi dek ini moal moal Kang ah sieun ditinggalkeun deui kurang ajar lacung. Yes Bambang Sumantri nyanak gunewa kalayan panah Cakra Baswara. Nyaeta ditodongkeun ka ieu sok rasana ari maksud mah nyaeta nyingsieunan saksia dek ini tuh Kang nemean ayi diamek ku Akang da tara dicarekan cara dipolototan tara disentak komo bari jeung ditodongkeun Kang nyaan Akang. Sakedeung we sakedeung jika sakedeung. Moal Akang. Sok rasana. Moal. Jika. Moal. Ah. Jika sakedeung. Moal Akang. Aduh. Buru-buru itu geus deukeut. Moal Akang. Hayo buru-buru. Moal Akang.
Pinasti kersakyang tumampara. Lami-lami ia cakra tungtungna anu dicepeng ku panangan palih kenca. Tungtung panah dicepeng ku palih katuhu, gonewa dicepeng ku palih kenca sasat ditodongkeun. Nanging lami-lami mah sajabina ti leueur ye tungtung panah buntutna kitu kayanana. Sajabina ti leueur katurug-turug gempeur ku ayana sumpingna raja oge para narpati sadaya jadi emutan. Semantri kawur ku kawurna iya pangaruh tina kakawuran anu akhirna iya cakra lepas tina panangan. Kuleurna dugi ka amles kena kana dada iya sok rasana dugi ka amurasuh tulang-tulangna. Nyata pamungkas iya umurna sok rasana dina dinten iya sok rasana. Aduh kakak sok rasana aduh degan akang tega geuning akang teh sangka boga pikir hianat ka aye sok rasana da jisieunan akang mah ya wis kena dikin pinasti mah pagbaya kena lara tumungku. Sukrasana nisionan akan majisionan raye aduh ampun Gusti. Ama sanes dihaja ama sanes ama si sukrasana maot sok rasana akan mung ditinggalkan Pak Eko manehnya. Sok rasana aduh Gusti nu agung teu-teuing da banyol akan menyingsieunan ieu nepi ka kieuna sendiri pangja awak sok rasana ampura sok rasana ampura. Masih masihan tanah wujudna ngahiang ieu sok rasana anu dicengcerikan mengukur tapakmu ieu Bambang Sumantri cirik balilihan ngaluarkeun si panon anu sakitu lobana. Kakang Mantri sukrasana di mana maneh sukrasana iraya anu geus beda alam jeung anjing kitu rame na di pawenangan Kakang Mantri
mung anjeun we kabobodo tenyo ka samarantingan. Gegedena era anu ngancik dina batin anjeun, era boga dulur goreng patu. Sabab panon anjeun ditinggali kenting ka dunya, anjeun teu bisa ngimbangkeun mana dunya mana akhirat, mana lahir mana batin. Akibat tina silo anjeun ka alam ieu kieu buktina rasakeun heula kaduhung anu ngancik dina kalbu anjeun. Hampura sok rasana, hampura. Akang teh hampura da lain diaja sok rasana, akang milu sok rasana. Akang milu sok rasana, teh hayang panggang akang oge raji. Rasana milu akang sok rasana, aidek milu tedap puguh kudu aya jalan. Lamun sed akang maehan maneh maksud milu jeung aye kang cing emut jelema anu aral, moal menang panghampura pangeran. Ayeuna mah pra akang cing bumetah heula. Di alam rame, di alam dunya, alam anu bobodoan, alam anu saliwat. Dina leresan dieu darayi oge sanajan gedong geus molongpong, ayi muawaka kajen cicing di dieu geun bae disebut ku batur cicing dina alam marakayangan, sabab ayi boga maksud anu tangtu bumbungna papisah lahir jeung batin jeung anjeunkeun. Ula anu geus beda alam jeung anjeun cing gumetah heula rasakeun heula keur ulah kaduhung. Anu penting mah akang beungpeung aya kasempetan hirup keneh, gerak mineng tobatka. Sok rasana, sok rasana. Raden sang
rasana. Dimana di istrenan akan jadi patih, pasti akan temu aku kuat rayi dan pukulnya jajah sama nek. Sama nih sok rasana Taman Sriwedari bisa pindah ke sok rasana. Sok rasana bakal pinu pemujian akang tiba larea bisa pindahkan patamanan pada abunan mane. Sok rasana, sok rasana. Sementawis antawis salira jeung kaula urang pililuya kaula geus aya di alam anu beda jeung anjeun. Tapi lamun anjeun apal jeung mikir mah anjeun teh masih kene aya kasempetan. Aya kene kasempetan anjeun bikin tobat. Mun anjeun mikir pilihan kangge sementawis kakang mantri anu geus beda alam jeung kaula. Sok rasana muga-muga we anjeun atuh pulang nanti alam ieu sing ditetepkeun aya dina tempat anu nikmat mungguh pangeran. Sok rasana nya pilileuyan lalampahan semanting ngengir kembang tineutik sinebaran sari tutup lawang sigotaka.